Buat kamu jangan lupa makan bisi modar mun sia modar rek saha nu nyeri aing edan teh. Buat kamu jangan lupa makan bisi modar mun sia modar rek saha nu nyeri aing edan teh. Buat kamu jangan lupa makan bisi modar mun sia modar rek saha nu nyeri aing edan teh.